Rahasia Allah. Gerdi, gerdi tegur orang ku Allah sih adek. Ku nawang orang ngomong kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam. Kielah alam, kielah alam. Balikinlah tu pikiran. Ia langit nu Allah, ia bumi nu Allah, urangna nu Allah. Kita nurut ke Allah, ketika tenurut ke Allah melalui Rasul jeung ulama nu balalener terurut si cacak wae. Ia kakarat tegoran-tegoran tetep baik. Sugan aya pamarentahan nu ngadengungkeun tobat can aya. Sugan aya kiai-kiai urang tararobat can aya. Kebae kiai geus nunggu instruksi ti pamarentah. Sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu. Kamu mual beres tobat kos itu timbul tina nurani, nurani atau timbulnya, masya Allah, masya Allah karing, arresya amat. Tuh orang lamun nyebut nurani, ngelakan asup kajur hati. Tamun nyebut birani, si mbak itu mah.